Waalaikumsalam. Lebet Jang, Jang lebet, lebet Jang. Lah ieu mah. Oh, di dinya nya hampura. Ieu kacamata nanti balik. Aya naon, aya naon, aya naon. Keula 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 saacan ngomong. Sebelum bicara, Abah bisa nebak nih ke tujuan Ujang datang ke sini tuh apa? Ah tuh Mbah Dukun mah geus apa meureun? Iya, atuh harusnya apa? Naon meureun Mbah? Lah kok ya dukun kudu nanya heula asa teu kudu. Sebentar. Apakah itu berhubungan dengan pasangan hidup? Bisa jadi Mbah. Bisa dimakan? Bisa jadi Mbah. Hidup? Bisa jadi Mbah. Lah itu jadi tebak-tebakan ini teh gimana ini teh? Bisa Asli, jadi, Mbah. bisa jadi. Si Mbah mah ciga kuis wae. Gimana gimana? Cerita aja langsung. Masalahnya apa nih? Masalahnya? Kieu Mbah. Urang Eta leho deh dia. Ah si Mbah. Gimana gimana? Gini Mbah. Saya teh punya masalah Mbah. Iya pasti kalau nggak kesini pasti nggak punya masalah. Jadi masalah saya teh berhubungan dengan orang Mbah. Oh gitu. Hidup orangnya? Hidup Mbah. Deket? Oh deket pisan Mbah. Suami istri? Nya eta suami istri. Mertua. Ah si Mbah bener jago. Bener kan? Abah itu emang sakti mandraguna dan paling pintar sedunia. Balada Jadi masalah- Kerasakti benernya Mbah. Nah itu mah itu mah sepupuan sama Mbah itu Oh. mah. Iya. Nya jadi kumaha Mbah? Jadi Nya, gimana? solusina itu urang teh aya gini Mbah, saya tuh punya masalah dengan mertua saya Mbah. Oh gitu. Saya teh tidak akur sama mertua teh Mbah. Atuh kita satu server saudara. Ini mah. Nah, Mbah boga mitra. Mbah juga lagi ada masalah sama mertua ini tuh gitu. Sampai kacamata kebalik-kebalik gini, kalau gitu kita tanya solusinya aja lah ke yang ahlinya. Langsung Sok tuh, Mbah. kita Abi mah- panggilkan jin dari segala jin. Oke. Saya bisa lihat jinnya nggak Mbah? Oh, cuma saya saja yang bisa Aduh. lihat. Nanti saya sebagai perantara, oke? Tadinya mau kenalan Mbah. Ah, goreng patut jina. Ulah, ulah daek pokoknya mah. Nggak bakalan enak dilihat gitu, soalnya ini jinnya rada gay juga gitu. Ya, gitu. Jadi Mangga. takutnya gimana gimana. Mangga silakan Mbah dipanggil aja si jinnya tuh. Siap, siap. Biar kita kasih solusi ya. Nyem, nyem. Mbah, ya Mbah. Iya, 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 ini udah kagok ritualnya ini. Ah, Mbah. Gimana? Eta teh ritual naon? Bisa bisa ritual hakekok tadi mah. Bukan, ini mah ritual bakekok Oh, ini. bakekok. Beda lagi sama yang di Itu Banten. kudu mandi bareng ya mah. Nggak usah, ini mah jilat-jilat Oh, aja lah gitu. Mbah mah. Ini Teruskan, Mbah. tungguin ya bentar. Silakan, Ya. Mbah, panggil, Mbah. Harus gini soalnya jinnya rada ngebences juga Oh. gitu. Mangga, Mbah. Duh, jin muncullah. Aduh. Ayo naon bro. Nah, Anu? jinna ieu. Oh iya, Iya, iya. bro. Peace, love. Kenalin ini jin Mang Codet gitu ya. Jadi begini jin. Kumaha? Kita berdua teh punya masalah yang sama Oke, Mbah, kebetulan sekedap, Mbah. gitu. Nah, jinna tos dongkap. Terus dongkap. Oh. Mohon. Moal tiasa ningali Ujang mah. Nanya mah ya. Nggak bakalan bisa lihat. Oh, gitu, Nggak Mbah. bakalan iya. Jin, Mbah. Pokoknya goreng patut lah gitu jinnya ya. So atuh teraskeun, Gitu, Mbah, teraskeun, ya. Mbah. Jadi Jin, kita minta solusinya nih. Gimana tips dan trik untuk menghadapi apa tadi? Mertua, Mbah. Mertua yang tidak sinkron dengan kita gitu. Oh. Biar mereka tuh sinkron lagi sama kita. Gimana nih? Sebenarnya mah sarua sih masalahnya mah. Jeung saya oge. Ngan urang boga solusi oge ya. Oh, oke, Nya. siap. Oke, Urang kumaha? karangoskeun heula nya. Solusina nu kahiji ieu net-net. Oh, gitu. Tah gitu solusina jang cenah. Nah, apa Mbah? Ulah masalah apa? Jadi gitu solusina teh nu kahijina teh kudu mere hadiah cenah. Harus ngasih hadiah. Sasajen, Mbah. Bukan sasa itu Kalau buat urang jin. cangkeul euy, kalau urang cangkeul. Itu buat jin. Oh. Gitu. Kalau sajian ini hadiah ke mertua. Satu kasih hadiah Betul. sama mertua. Sama mertua. Berupa apa tuh Mbah hadiahnya? Bebas. Misalkan Ujang nih pulang kerja gitu ya. Apa nyimpang tuh melipir lah, Melipir. melipir ke tukang martabak atau kue balok, beli lah gitu, jangan cuma nanya doang, beli, Beli, Mbah, nya. satu atau dua gitu. Tah gitu. Aduh bau naga. Urang karek dahar jengkol lah. Urang karek dahar jengkol. Aduh parah ya mah jin teh baru. Nya, eta nu kahiji Nu mere kahiji, hadiah ya. nya Mbah nya. Ngasih Nya hadiah. hadiah teh erek berupa makanan atau berupa apa gitu Iya, ya. nah, Oh. nu penting nah, yang Pintar, penting pintar, maneh, pintar. sering ngasih hadiah lah. Oh. Kahiji nya Mbah nya. Kahiji, nu kadua naon jin? ya. Nah, eta nu kadua awa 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 Oh, gitu. Nu kadua. Ya. Awa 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 awa. Ya jadi gitu. Oh, Iya. orang teh Tarsan eh ngomong kan bener. Mana teh dukun Itu teh. bahasa Cina ku Abah di Hah? sama Translate Abah gitu. di translate, Oh, diterjemahkan. pantesan. Bentar ya, Google Translate. Eh, eta mah atuh. Edan euy teknologi dirinya Bah. Eh. Jadi yang kedua tuh Kedua. Tipsnya tunjukin kasih sayang kepada anaknya gitu. Kem, Hanya kemba, anaknya. Kemba, anak Iya. teh loba. Oh, anaknya loba. Ya. Oh, kawin we kabehanana. Atuh sih mah eta mah nyiar-nyiapin masalah. Aduh, lain solusi eta Tapi mah. kan ngeunah. Tuh, tapi kan ngeunah cenah. Eta jina ngomong gitu. Enggak, enggak. Jina ngomong gitu. Ah, jin beleguk eta mah. Anjir. Berokok eta mah jina. Berapa kok eta mah? Dikepret Bah. Oh, dikepret tidak? Aduh. Aduh, bah. Dikepret itu jin. Beleguk Abah eta. mah suruh jin. Aduh, sieun. Jadi eta gitu jin. Harus sayang, kasih sayang kepada anaknya. Nya, Mbah. Anaknya pokoknya mah Ah, berarti nu dikawin ya, yang jadi istri kita. Jadi pas di depan mertua, wah disayang-sayang gitu. Bunda sayang, istriku sayang gitu. Jadi tapi kudu hareupeun mertua gitu. Hareupeun mertua. Berarti mun balik ke imah nih, kalau kembali ke rumah mah ya Itu biasa lagi. kudu, nggak usah ngapain. Berarti kudu hareupeun anak gitu. Iya, Wah, kan ini kan buat mencuri hati orang apa mertua kan. Ya, Gitu. Mbah. Terus nu katilu naon? Katilu. Kela naon tadi bejakeun sia ku urang maneh sia ukuran sia. Nu katilu. Aduh. Yang ketiga sebelum yang kedua. Naon atuh mah balik di kaluhur gitu Iya, maksudnya. balik deh ka luhur. Teu, nu katilu aya ya. Jadi yang ketiga tuh sering-seringlah ngobrol, minta saran, minta wejangan gitu kepada mertua tuh. Oh. Biar kita lebih mengakrabkan diri. Jadi, seperti itu tiap PDKT gitu mbah. Iya, PDKT, ngobrol lah, ngobrol apalah gitu, minta saran apa kerjaan, asal jangan minta duit sama minta mobil. Atuh eta mah Itu mbah. mah nanti langsung dicerai gitu. Seperti itu. Minta pamajikan we deui nu anyar. Oh, cenah kadenge teu aya harewos bieu. Nya sih. Heeh. Sakeupeuh mah aya mah nu ngomong teh. Tah gitu. Asa kadengen naon kitu mah. Naon coba. Nya. Teuing Naon? ngomong nama asa asa. Tah ayeuna nu kaopat mah ieu mah cek abah we nya, lain cek jin ieu mah. Oh, geus jenis mentok nya solusi. Geus euweuh solusi deui jin oke. Gitu. Pokoknya cek abah we ieu mah. Ya mbah. Minta nomor HP atau sosmed lah gitu. Biar kita selalu on contact. Ah, tuh lebih aku yang minta sini ini kita sosmed. Eh, nggak apa-apa, buat sepik-sepikan aja. Sepik gitu. teh apaan mbah? Sepik tuh ya istilahnya mah nge-bullshit lah gitu. Oh, jadi meureun engke status urang, status kita Dibaca. teh dibaca sama mertua Nah, gitu. gitu. Kumaha lamun keur selingkuh? Ais. Kabaca atuh mitoha mah. Teh didinya keur selingkuh pernah nyen status can? Nya. Dalam selingkuh mah moal mungkin nyen status. Oh, Atuh. nya. Kalau Berarti jin nyeri euy. Bentar net, jinnya kesakitan net. Nah, itu. Ah. Nah, itu jadi sosmednya kita statusnya yang baik-baik, muji-muji mertua. Jadi biar kelihatan, gitu. Biar kelihatan mertua calon apa? Mertua yang menantu yang baik gitu mbah ya. Oh, Bosan lihat. Ngobrol jeung orang, ngobrol sok ayeuna mah dibuka pintu batinna. Jah, dah geus bisa ngajin. Ayeuna mah. Oh, astagfirullahaladzim. Eta teh jin. Jin nu gelo. Nu gelo. Oh iya, kieu bentuk jin teh. Ya, ini jin abah selama ini. Ayo Gitu. no, jang buru Nah, jang lah. gitu. Nah, asa meningkat buluk bau kayak buluk bau. Buluk kuduk mah. Nyarios teh ka mana wae. Ya jinnya orang mana mah? Orang itu daya lagu kangser. Oh. Jadi anu tiasa ngobrol mbah sareng jin. Iya, bisa sok. Mau Mangga. orang mau ngobrol lah. Pokoknya mah kasih saran dan saran-saran dan kesan dan tips yang bagus lah jin. Udah ti tadi kayak geus diomongan. Geus sabaraha kali kan. Ya, ya. Kudu nama. Pokoknya mah anu terakhir mah didinya teh kudu nyaah, nyaah teh berarti sayang. Kudu ngahormat kanu jadi mitoha teh, kudu Mohon. hormat nya. Leres, leres. Terus Hormat. naon deui nya? Hormat Kudu mitoha. ngelehan lamun aya naon teh. Ngelehan. Ngelehan teh mengalah ulah sagala kahayang maneh ku dicumponan naon gitu kan. Di mana mitoha hayang di kasur, nya di kasur. Nah, ya jin. Naon? Kena kamera nih begitu. Banget ya euy. Naon? Nah, jadi Aduh, gitu. Demi AdSense sampai gini amat ya. Jadi gitu jangnya. Baru tahu saya Siap, jin siap, bentuknya siap, kayak gini. Siap, Om Jin, siap, siap, siap. Ari geus kitu mah nya kudu dilaksanakeun, ulah ulah di Saukur di ieu nya. Saukur Mohon, ieu mohon, harus mohon, dilaksanakan mohon. ya. Jelas, Mohon, ya, mohon. juga Ayeuna. jangan cuma dibaca doang nya. Mohon. Da aya sebenarnya mah Betul, gitu ge. betul. Di nama tong belegung. Iya, aya catatan apa gitu. Masih ada catatannya mah, Net. Jadi geus lah. Loba Siap, ngomong siap, wae. siap. Saya rek merantau deui ya. Siap, Ya. atuh, oke. Assalamualaikum. Kalau begitu, makasih banyak. Sama-sama. Sukses lah tuh coy. Sukses lah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ini muslim ya. Nah, muslim. Tah, Oh. gitu cenah Jang. Nya, Jadi begitu tips dan triknya untuk menghadapi PDKT dengan mertua gitu. Kela, tapi Abah teh nanya. Ieu teh Ujang nanya-nanya si gah kieu teh kayak gini tuh nanya-nanya. Udah menikah belum? Acan mah. Astagfirullahaladzim, atuh net net Nya yang maksudnya budiman. Prepare mah. Prepare bising ke urang kawin. Kalau nanti saya nikah ketemu dengan mertua gitu, Mbak. Kisi-kisi Oh, lah, iya, Mbak. Betul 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 betul. Atau kalau udah tahu kayak gini maka nanti saya terapkan apa yang tips dari Mbah tadi. Dari Om Jin. Om Dari Jin, ya, di Om Ah, dari Jin. Om Jin. Siap siap Ya, siap. Mbah ya. Siap siap kalau gitu mah tuh. Terus jadi saya Ku Indonesia Oh, tuh Jang iya, pakai ngomongna. Indonesia. Oh. Tong ku bahasa Sunda. Ya, Banyak net-net jadi budiman yang begini, nggak ngerti. Begini Mbah, Ya. saya udah dapat nih tipsnya. Satu, Pertama, pertama kasih hadiah sama kasih mertua. Hadiah, betul. Jadi merangkuman gitu maksudnya. Iya, rangkuman harus biar net-net yang budiman juga apa mengerti gitu. Kedua, Tunjukkan kasih sayang sama anaknya, Sama anak. Bukan anak-anaknya yang lain. Betul. Oh, kasih sayang juga kali ya. Anak-anak yang lain juga maksudnya. Bukan mertua, bukan anak mertua yang lain gitu ya. Ketiga, Minta saran atau jangan. Betul. Nah, itu jangan minta duit. Kalau minta subscribe gimana, Mbah? Ke net-net yang budiman dong itu mas. Terus nanti cenah, Mbah, apalagi Mbah tadi teh? Panggil lagi Om Jinnya lah, lupa Ah, lagi enggak. Mbah juga. Ngulang lagi. Panggil aja Mbah. Panggil biar aja. Mbah. Om Jin masuk lagi pokoknya mah aya mah geus kasep Om Jin. Aduh, capek. Nah, gitu. Hah? Hah, ieu mah Nah, rada. Jina beda enak mah, Mbah. Ieu mah Jina. Ieu mah jin jin turung. Sejenis binatang melata gitu, jin turung. Aduh. Jadi Om Jin ini apa tips yang keempat lupa lagi nih sama yang terakhir apa? Yang keempat teh tadi naon ya? Oh, minta nomor HP. Oh iya, sosmed, Aja sosmed. Ya. Jadi kan biar ada interaksi terus gitu Iya, kan. betul, betul, Terus nu betul, terakhir mah saling menghormati, saling menyayangi, terus mengalahlah kepada mertua. Kepada yang Ya, lebih tua yang ya. lebih tua kayak gitu. Ya itu aja mungkin ya. Yep. Tips dan trik untuk PDKT sama mertua bagi net-net yang lagi ada masalah dengan mertua bisa diterapkan tips dan trik kali ini. Semoga bermanfaat, semoga barokah, semoga diijabah. Amin. Semoga cepat kawin ya. Dan untuk yang jomblo juga semoga cepat kawin. Ini mah Punya khusus mertua. Tipnya yang udah netnya udah kawin. Iya, iya. Ya, apa-apa. Iya. Yang belum kawin mah kawin heula. Kawin heula, sigah di dieu can kawin-kawin geus sabaraha minggu? Naon na? Kawin acan? Kawin naon? Jeung entog. Kamari kan di Cianjur yang entog tuh. Ah, jaga Cianjur mah. Udah gitu aja nih Ya, ya. gitu aja, Ya, ya. lah. Karena jinnya sudah kasep anu mah. Ya, Udah normal kembali. Kalau ieu cara ngebalikin kacamata kumaha sih? Hah? Oke. Aya tombolna da? Weh bener, emang, emang sakti. Dirinya anu gelo ya. Hebat net-net kita punya Om Jin sekarang. Gitu. Astagfirullah. Aduh ya udah net ya. Sekian ya tips and tips dari setengah matang yang tidak pernah matang Iya. jadinya. Setengah matang, Like, komen, And share. See you. Jempol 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 jempol. Mbah, atasan heula ah. Mohon mangga mangga. Mangga. Wilujeng, Lagi. wilujeng, wilujeng. Abah ge ieu Iya, bade iya. bade ngapung ya. Mbah. Mbah. Kemana sih Mbah teh? Aya nu tinggalin urang teh Mbah. Oh iya Mbah, pokok buku panduanna bisi poho. Ayo Mbah.